Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu deui, sareng Mang Barna. Urang neraskeun hancagarapan dongeng Mang Barna, carita kalayan judul Amanat Bapa, karangan Ki Leuksa. Kalayan diropea deui ku Mang Barna. Mitra kaum dangu, hanca nu katunda waktu sedinten kamari teh upami telepat mah duika si Otas jeung Nil terus kukurusukan mapai jalan satapak. Geus kitu manehna leok mengkol ka kenca dina palebah jalan anu hara-haraeun. Duanana asa gumira hatena lantaran ti danget ayeuna manehna geus ngabogaan rasa reueus yen manehna bener-bener geus dibere tanggung jawab pikeun mimpin pamuda. Kocapkeun harita teh geus liwat wanci magrib. Si Otas asup ka imah kasampak teh indungna keur diuk sorangan di tengah imah. Katempona bangun keur bingung. Gigireunana aya poci jeung batok hiji, deket meja leutik aya boboko sangu jeung tetenong. Nuturubna geus molongo ku beuri. Ternaon ngahulang wae, Mak? Si Otas diuk hareupeunana. Eta ge hayang ari ngomong mah. Tapi jeung saha? Da maneh teu betah di imah geuning. Naha tas di mana atuh Otas? Yeuh. Sareupna kalaka eueuh. Lain bantuan kolot ari geus burit teh. Isi lemur diranyah di gorombolan. Cuk inungna ngageleneng pedah anakna kakara balik. Ih, apan tas di markas, Mak? Tas narima parentah di tantara. Malah mah ayeuna meunang parentah. Yen uing kudu init deui kaleuwih hawu. Pikeun nalingakeun datangna musuh. Tak itu, Mak. Kelanan. Otas, yeuh. Mak teh puguh ngarasa kaget. Kulaku lampah maneh ayeuna. Nah kumaha eta teh jeung na deui asa beda ayeuna mah maneh cacarita teh ka emak. Ih, apan ceuk emak keneh uing teh kudu pindah pileumpangan ulah jiga bolon wae. Tak uing teh ayeuna mah mak carita ge kudu berwibawa ulah jiga bolon lain kitu mak hayang mak teh. Nya Otas ari ku kitu teh ya mah. Ngan emak-emak asa rada kaget we jeung heran lantaran tara ti biasa na nyarita ka emak mani pertengtang gitu. Har ari emak apan uing teh ayeuna mah geus ngahiji jeung tantara mah mineng bulak-balik ka markas jeungna deui uing teh ayeuna mah dipake mah ku urang Cidahu teh malah jadi katua sagala uing teh ayeuna mah. Katua naon ari maneh nyarita teh. Sok mana wae Otas. Ih. Mak yeuh. Otas teh ayeuna dibere tanggung jawab pikeun jadi katua pamuda di Cidahu. Kelanan teu salah eta caritaan maneh teh Otas. Kuduna mah yeuh nu jadi katua pamuda teh lain pangkat model maneh anu kasebutna ku urang Cidahu budak beleweng. Atawa naon kitu beunang disebutkeun bolon keneh apan aya anu leuwih umuran lain jigna ka maneh jadi katua pamuda mah. Teuing atuh mah tanyakeun we ka Ki Juhri jeung kokolot lembur di dieu anu masalahkeunana ka Otas mah. Eta oge ku Otas dibejakeun malah ka Kang Tarji dibejakeun disirek jadi ketua. Dai Otas mah teu hayang-hayang teuing mah. Ngan meureun Otas teh kudu nyeta kudu pindah pileumpangan teh mah nyarita ge cenah ulah jiga bolon kitu mah. Mitra kaum dangu ngadenge caritaan ti Otas kitu sakedapan di hati teh ngahuleng. Hayu dipikir deui nah nya ieu teh ah cenahkeun gerek ditanyakeun ka kokolot lemur pangpang nama ka Aki Juri jeung ka Kulisi. Tadi maneh nyebutkeun jeung maneh tas ti markas. Nyatana aya naon eta teh anu sanya na
parentah teh parentah naon. Yen kudu ini deui kaleuwih hawu teh dikenalingakeun datangna musuh. Tah lamun kitu naha rek dibalikan deui pagawean anu matak bahaya teh. Mitra kaum dangu dina hatena bi hati teh teu pangujueun. Sabab manehna eueuh geusan pakumaha. Hirupna asa nunggeulis. Ih, mama, apaan keur kapentingan sararea ieu teh? Mama poho deui, geuning teh heula ge hasil. Opat gerombolan katembak ku tentara jeung deui lembur salamet. Pan teu aya nu jadi korban. Tapi maneh diancam bahaya deuleu. Kami mah tengena hate yeuh pating sareblakieu. Asa rek nangih kareuwas. Pirasat kolot leuwih seukeut. Maleleh eleh teuing ku anak. Mun bisa mah ulah dipigawe bisi matak cilaka. Di hati keukeuh ngahalangan. Hish, moal bisa mah. Moal bisa. Panjang urusanana. Uing teh kapala pamuda di lemur. Sarta dipercaya ku jalma salemur. Malah anak Wa Ujo jeung anak Bah Wiryo ge jadi anak buah uing ayeuna mah. Incuna Aki Juhri jadi anak buah uing. Sok sanajan umurna saluhureun otas oge mah. Naha mah teureus? Teureus sih teureus. Tapi mah teh keueung deuleuh. Geus mah alah. Asa bating pikiran. Sing percaya ka otas. Anu tangtu bakal bisa ngajaga diri. Otas mah moal perang mah moal. Katanya kal bedil. Otas mah ngan jadi mata-mata wungkul. Ngabantu tentara. Ayeuna kudu idit. Sabab geus nyebut sanggup ka Padarwis. Doakeun jamanya. Ya Otas. Sore isuk oge kami mah teu waleh ngadoakeun. Sangkan lu jadi anak salamet rahayu. Tapi ari ngadeukeutan balai mah ketir hate teh kade sing waspada atas yeuh mohon mak kade we mah sing iatna deui sabab peuting ieu teh musuh rek datang cenah rek ngancurkeun lemur Cidahu tapi teu kudu sieun malah lantaran diurang aya tantara salabaloba ceuk atas geus giling pikir. Temelang tehon cewang terus nyokot bedog anu ngagantung. Rap disoren jelig turun kaburuan. Barang geus diburuan kurunyung si Enil. Geus balik deui ti imahna sarta geus meunang idin ti indung bapana. Make pakaian sing sarwa hideung. Diikat ku tatopong nu bapana nyoren bedog ponok dikatukangkeun. Ngagaplek dina bujur. Siap tas? Siap we uing mah. Wal aya basa teu siap. Ah. Ayo atuh. Si puting teuing. Ceuk si Enil deui. Ketakna ge geus beda si Enil. Jiga si Otas we. Manehna ayeuna mah geus teu jiga bolon, Mitra. Bral duana init ngajug-jug ka leuwih hawu. Rek ngajalankeun tugas kikeun ngabantu nalingakeun musuh. Leumpang ditabeuhan ku soraga angjeung jangkrik. Dijajapkeun ku hiliwirna angin peuting nu karasa tiis nyecep nebak kana beungeut. Langit lenglang tapi bentang asa cara. Atuh teu pati caang ukur katempo kalemengna nu leumpang teh. Tapi najan kitu ge, si Otas teu ngarasa seungah. Manehna wani ngajug-jug ka leuwih hawu. Dina kaayaan kitu bubuhan geus apa jalan jeung kaayaan. Barang jol kanu dituju. Duanana ngarasa reuwas. Lantaran ti kajauhan ge geus katara. Di sisi leuweung aya anu ngajarentul ngariung. Oreng eta teh Balad Wiragati geus kumpul di dinya. Nu memang rek ngayakeun serangan ka Cidahu. Bubuhan geus rada lila teu datang. Atuh rag si Otas teh eureun bari mere isyarat ka si Enil sangkan ati-ati. Duanana pating katejep kanu buni
ngintip anu keur patingger nengobrol. Kawas namah keur ngatur siasat, sangkan hasilna mucekil. Atuh si Otas jeung si Nil meni rancung-rancung ecelina teh hayang ngadenge kana omongan anu keur badang. Ayeuna minta jawaban di Sararea. Nah sanggup ngancurkeun lemur dina waktu sabeting? Jawab ku Sararea. Ceuk Wiragati tanes. Jika nabae geus lila baradamina deh. Oke pak, kuring teh lain teh sanggup ngajalankeun tugas di bapak pak. Tapi kudu make perhitungan anu asak. Sakumaha ceuk bapak teh apaan? Ari ayeuna naha dianggap penting muhade ku bapak teh. Sedangkan di lemur Cidahu teh panggis rangeteng tandara. Ceuk si Karom. Wani naker ngomong namane nanya hosorangan. Yen di Cidahu deh geus aya tentara. Yah yakin kalau beja nu katarima ku maneh Karom? Yakin pak. Sabab si Harenong geus kosong. Geus ditinggalkeun ku tentara. Tandarana pindah ka Cidahu. Itu ceuk beja oge. Jep jempe. Soracai nunyurug kana leuwih atra kadengena. Ari si Otas jeung si Enil pating rarenghap bari silih toel. Pican aya nu nyarita. Bisi omongan musuh teu ka Bandungan. Kumaha babangih maneh duluh? Heuh saha teh jeung si Karom? Beurat penting ieu mah yeuh. Teu sajaen kumaha? Dijawab meni bareng saur manuk teu sanggup cenah. Sarua teu sanggupeun pikeun nyerang beuting eta. Lantaran inget keneh kana kajadian ti heula, masa dipegat ku Balad Hadi, tapi kalebah anu korban. Mun kitu jarana, eta naon atuh los-los ka dieu? Madak naon mun dia tadi nyebut teu sanggup mah tuh? Dasar manusia jejerih ku pati, teu boga rasa tanggung jawab, belegug kabeh belegug. Wiragati gegeleneng. Panuju kana pamadegan anak buahna. Kuring mah pak nyarita kitu sote pikeun ngajaga kasalametan sarerea pak. Keur mah balad dengan saeutik kari-kari rek gagabah atuh beuki ruksak we meureun nu matak kudu asak mikir pak. Sagali ieu dewek ngagugu kana kahayang marane. Sabab sarerea teu satuju. Tapi engke deui mah moal bisa. Kabeh kudu ngagugu kana parentah ti dewek. Nah. Ayo, balik. Wiragati nangtung. Gedig init bari jamendud. Anak buahna naluturkeun paneuri. Kabeh ngarasa bungah sabab kahayangna diturut ku Wiragati. Nu biasana mah tara beunang dipona. Atuh tekung silila ge goromolan di jauh. Geus teu katempo deui rigigna. Teu kadenge sora sapatu nu pating kadepruh. Nampo kitu si Otas cengkat bari narik napas jero panona melong kapalabah initna musuh. Sajongjongan mah jempe teu aya anu nyarita. Di sisi leuwih hawu, kawas teu kungsi aya naon-naon jempling mata keueung. Sora cai kalah namahan geuman. Hawar-hawar kadenge sora bangkong hejo nu disada dina sedong. Atuh sorana teh meuni agem matak muringkak bulu punuk. Nil ngusap beungeut ka jantungna ratu. Kumamun geus kieu tas. Porotan urang teh yeuh. Heeh, katincak buntutna. Tapi teu naon-naon lah. Sakieu ge untung bisa keneh ka nyahwan sarta urang boga kayakinan yen gorombolan moal nyerang peuting ieu. Sabab nyahoeun yen aya tentara. Hayu ah, balik. Hayu atuh tapi isukan kudu ka dieu deui meureun. Bisi teu ka nyahwan datangna. Nabuktina wayah kieu geus aya di dieu geuning. Ceuk si Nil hari wangeun. Hatena melang bisi golomolan asup manten ka lemurna. Gampang Nil. Urang cara bare towe lah. Ka dieu beurang keneh bari mawa bubu. Mun kapargo ku golomolan urang api-api sieun sarta kudu cara bare to. Ejakeun we yeun antara geus eueuh kitu. Tah bener kitu. Beres upama kitu mah komandan. Siap. Si Enil terus maralik ngagandeang bangun tenang teu aya kasieun sabab geus nyaho yen moal aya serangan. Barang tepi ka lemur langsung laporan ka markas.
Ungan anu keur ngajaga sakabeh pamanggihna dicaritakeun ieu teu aya anu kaliwat. Tentara atuhun. Si Otas jeung si Nil dititah baralik. Mitra kaum dangu tetela teu nyalahan. Peuting eta mah aman tapi ka isuk teh jempling taya naon-naon. Atuh urang Cidahu teh mani ngemplong hatena. Asa nambahan deui umurna. Sedangkan si Otas jeung anak buahna ngarasa seungah nyang hareupan peuting engke. Bisi Goromolan datang teu ka nyahoan. Geus ka nyahoan niatna yen arek ngancurkeun Cidahu. Jadi beja ti tantara teh luyu jeung pamanggih si Otas. Harita bihati jeung Otas keur cacarita di imahna. Bari ngadaharan sepantalis. Bihati teu waleh ngarasa hariwang. Lantaran ti kamari teu genah hate. Teu waleh pating sareblak wae hate. Yeuh Otas, omongan emak anu kamari teh geus kaharti atawa acan. Nah tetep wae rek narima kana tugas anu sakitu beratna. Mak mah lain teu atoh ngadenge anak dipercaya teh, tapi melang. Ah ari emak, macan yakin kana tekad uingnya. Sing percaya ka uing mak. Kauing mangan sakadar nalingakeun musuh. Terus bebeja ka tentara. Naon berat na. Naon bahaya na. Tamu naon-naon. Cik ma kudu pinah pilempangan. Kudu aya gunana hirup teh. Ah kumaha mama. Si Otas terobah pamadeganana. Malah mah beki pageuh kayakin. Tapi hate hiji inung moal benang dipaling. Asa beda karasana. Pagawean maneh teh matak cilaka, matak berat kahareupna. Pan sababna mah nya teuing. Sabab pangna emak ngarasa honcewang teh lantaran teu nyaho kana sababna. Tapi anu jelas mah hate emak teh teu merean, teu mikeun jeung teu pati teteg. Ah, bogoh mun kitu mah. Naon anu dipikasieunna mah? Yeuh Otas, mak teh ingat kana lalakon bapa maneh. Har, kumaha mak? Si Otas curing hak deui bakat ku hayang nyaho kana lalakon bapa na. Mimiti leungitna teh yeuh tisaprak pada nuding. Yen bapa maneh jadi mata-mata tentara terus diancam ku Goromolan. Unggal aya sarangan teu waleh dibeberik. Satuluyna teuing kumaha nu jadi sababna. Papa maneh teh bet dibeberik ku tentara deui. Disangka bilu ka musuh. Akhirna papa maneh teh dimusuhan ku dua pihak. Teu aya anu mercaya. Nyati harita tara puguh balikna. Teuing kumaha nasibna. Tah ieu nu ngajadikeun hate emak teu teteg teh. Si Otas ngahuleng. Tarangna kerung asa percaya asa henteu kana omongan inung. Lantaran kakala harita ngadenge beja kitu. Biasana mah taran rangkeun perkara eta. Kaharti atawa henteu Otas? Kaharti mah. Tapi naon hubunganana jeung pagawean uing? Kang tuwe pageuh kaitanana sabab maneh ge ayeuna teh jadi mata-mata tentara. Kumaha lamun engke pada ngarah ku Goromolan nu akhirna sanasib jeung bapa maneh? Kudu kumaha ari emak? Si Otas gahuleng deui. Rang sabil dina hatena ka indung berat kana tugas oge berat. Sabab mun ngabatal gentang tu bakal leuwih bahaya.
bakal dicuriga ku tentara jeung balarea. Mangkaning pikeun meunangkeun kapercayaan teh kacida hese enak da puguh tadi na budak balaweng jeung ngajengkelkeun balarea. Yeuh, ari ceuk emak mamun nyaah ka kolot. Leuwih hade tolak we tugas teh. Keun bae sina ku batur. Da loba deui jajaka mah malah umurna anu leuwih kolot batan otas. Loba deui pamuda nu sanggup nyekel tugas eta. Tapi mun maneh maksa kana kahayang maneh sorangan, kudu sanggup narima akibatna. Ke, mak. Otas rek mikir heula, mak. Heeh, pek. Pikiran sing apik. Timbang-timbang untung rugina sabab mak manyaah ngomong kitu teh lain nyarek berjuang. Otas teu nemal deui. Kabingung beuki namahan sabab duanana jadi beurat. Tapi teu bisa dihijikeun. Ka inung beurat kana tugas beurat mun dibawa kabeh moal kabawa. Mun ditinggalkeun hiji bisi cilaka. Otas jadi tengenah cicing rasa sepantales. Anu tadi nak nikmat teh ngaradak jadi tengenah. Asa ngadaharan catang bobo. Lung sesana dialungkeun kaburuan kop ku anjing. Ari Otas ngahuleng bari melong kaluar. Nganteur lamunan. Sedengkeun bihati teu ngomong deui. Ngarasa yakin yen anakna bakal mikir. Tos! Tos! Aya mane euy? Cik Sora diburuan ngageroan ka si Otas. Aya! Hayang naon, Nil? Bari cengkat terus nyamperkeun. Kurang ngemean bubut ya, beri sekalian nyeun nu anyar yuk. Eh, nya, ayolah. Ke, daguan sakedeung. Tekung si Lila. Otas jeung si Nil geus arinit ka sisi lembur rek nyeun bubu. Sanggeus aya di hanapeun tangkal bumur, duanana dariuk kalayan tenang bari ngomean bubu anu dobol seuweuna. Angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan pating korosak mata koas. Lir gamelan alam anu kacida enahna. Dibarung ku sora manuk recet teu aya repehna. Mamahan betah jeung bikawa asih. Wing teu meunang jadi mata-mata ku emak euy Nil. Antaran melang cana euy. Kumari inung bapa maneh Nil. Otas ngamimitian nyarita. Mimitina mah ma dewek ge nyarek. Sarua alesanana teh melang cana bisi kumaonam. Maklum yang harupan bahaya, tapi teu boleh didorong ku omongan bapa euy. Musalila namihak kana maksud-maksud dewek. Jadi akhirna mah mage nya tujuan. Lah hanya akal uing mah teu boga bapa euy. Eueuh nu mang meunangkeun jigana mun boga bapa mah uing ge kitu. Mun dicarek ku emak teh, bapa mah pasti ngidinan euy. Nah, ka mana bapa teh atuh nya? Si Otas bangun anu sedih. Ingat ka bapana nu can kanyahoan nasibna. Lah teu kudu mikiran nu eueuh tas. Sanghareupan we kanyataan anu geus puguh. Buktina najan teu aya bapa ge maneh teh geus hasil meunang kepercayaan ti balarea. Malah mah tentara ge percaya ka maneh. Ieu ngandung harti yen maneh geus hasil ngajalankeun tugas hirup. Buktina para pamuda nu sejena mah anu sapopoena tara meunang pangjejeleh ti umum teu aya nu dipercaya hiji oge. Da taya kawani. Nya euy mun mikir ka dinya mah bener Nil. Tapi kumaha tuh nya? Da geuning sikep inung uing mah kitu euy beda jeung tujuan uing. Tapi ah keun bae katang kumangke we ari si Tarji kumaha laporanana? Otas ngabeberaha teh sorangan. Terus nanyakeun perkara Tarji minangka anak buahna. Rua jeung urang ngegor molan rek nyerang Cidahu tapi teu tulus sabab nyerangeun yen di lembur aya tentara. Walah. Nah nya eta teh Nil. Si Otas reuwas manehna geus boga gambaran. Yen lembur teh tangtu ditingker ku golomoran. Ya kan bae da geus tepi ka tentara laporanana pokona mah tugas urang nalingakeun di leuwih hawu. Sugan we engke mah aya milik. Nya bener. Ayeuna mah kudu hasil yeuh. Yap, jarempe. Duanana jongjon ngomean bubu malah mah nyeun deui anu anyar.
bari ngabuburit. Atuh teu karasa nyerelekna waktu teh nyaho-nyaho geus wanci tunggang gunung. Manuk recet paselang jeung sora tongeret jajap panon poe nurek surup ka tukangin gunung. Kalayan teu panjang mikir deui, si Otas jeung Nil arinit ka leuwih hawu ngajingjing bubu dua sewang. Aduh kusaliwat oge ka harti. Yen dua pamuda teh teu aya cupat jadi mata-mata, pantes keneh disebut tukang lintar. Barangjol kanu dituju teu buru-buru naheunkeun bubuna. Tapi nitenan kaayaan didinya sugan aya tapak urut kamari. Breh nempo kuntung rokok malah aya cangkang wajit. Urut barang dahar goromolan jiga na. Nyata euy. Kata kumaha. Tah tingali. Loh. Punya. Di dieu pisan pamatuhan goromolan teh. Tas. Tutup. Aya kuntung jeung cangkang wajit. Jiga namun dipasangan pita pakte benangnya. Dan minang pisan ka dieu na. Cik si Nil nunjuk kana kuntung. Nyamun cangeh garma euy pantes we dipasangan pita pak oge. Apan ieu mah manusa? Manusa nu boga polo lain alaworakeun euy. Heuh, tapi kumpulna sok di dieu wae. Boga curiga. Kenae. Untungna mah keur saha deui tangtu keur urang duaan. Ayo ah. Hancurup ka leuwi. Urang memeres batuna bari ngadaguan burit. Ngarah teu dicuriga teuing ari kasampakeur naheun bubu mah euy. Cek Otas bari terus turun ka walungan dituturkeun ku si Nil. Duanana memeres batu milih tempat anu merenah keur naheunkeun bubu. Digawe nang haja leleda da maksudna oge keur ngulur-ngulur waktu. Sangkan kapargo ku goromolan yen keur naheun bubu. Tapi najan bari jeung kitu oge tetep we ngarasa hariwang sok sieun aya kajadian anu beda jeung harepan. Panon poe beuki antel kana mun-munan gunung. Cahyana beuki robah sumubeureum. Tungdungna sulusup ka tukangin gunung kaayaan di sisi leuwih jadi iuh. Angin leutik karasana tiis maninyet sap. Geus murid Nil euy. Kudu hati-hati euy sing awas mata. Kade ulah nyurigakeun. Barang keur silih harewos bojong. Titongoh aya anu ngabrul salapan jalma. Diringkeun kuna jangkung badag bewosan. Horeng balad wiragati geus daratang deui kadinya. Rek ngalaksanakeun tujuanana. Atuh mani ting rarenyag nu duaan teh. Karere teula sakeudeung ka tongoh. Sidik pisan nu bareto kungsi tepung datang deui. Awas Nil, ulah cengkat euy, di api teu nyaho we euy. Heuh lah, urang jongnya nya tunggu tapi kudu waspada. Kedepruk-kedepruk suara sapatu beki atra. Duaan tarungkul bari ngaguling-gulingkeun batu. Memeres keur naheun bubu teu malire kana waktu nu beki burit. Sakuduna mah geus balik wayah kitu. Teu kanyahoan. Didinya geus rajeg 10 jalma. Muraleng kanu duaan bangun gemes. Komo si Karom jeung Kiduloh mah bisa dia ngawengkang bedil. Rek nemak si Otas jeung si Nil. Tapi untung Wiragati nyegah kanu duaan. Sabar Karom. Loh, sabar. Mondong gagabah sia. Mun ngabekaskeun bedil di dieu. Sarua jeung mere nyaho ka musuh. Yen di dieu geus aya urang. Kulandaran kitu teu meunang ngagunakeun bedil. Cicing. Hasilahkeun ka dewek manusia anu duaan mah yeuh. Mitra, bedil anu dua ngulapes deui. Tapi hatena mah haneuh lantaran geus curiga ka anu duaan. Bisingan ukur api-api wungkul naheun bubu teh. Hati-hati, Pak. Ieu budak kagok teh bisi telik pangindra jalana. Bisi telik pangindra jala ti musuh, Pak. Cik Karom nyarita na. Teu waleh hariwang jeung apaleun kana beungeut si Otas. Dewek,
leuwih waspada. Moal gagabah nyang hareupan jeung manusia. Geun. Urang tanya ku dewek. Ceuk Wiragati bari muraleng ka si Otas jeung si Nil. Jong-jong we memeres batu. Tapi ceulina mah rancung. Ngadedengekeun anu silih tempas. Hei, Otas, Nil, Valiosia. Nuduaan cengkat. Hate na ngageter loba kapaur jeung kahariwang. Tapi najan kitu ke maksakeun nyamperkeun ka Wiragati. Dengan si Nil pias sabab sieun ari geus adu hareupan kitu mah. Aba geuneuh ka aing beurak. Ceuk Wiragati molotot. Sus, sumohon. Apalagan? Jawab Otas. Eh, kuling siap beda ini malin bolon. Itu benar, Otas. Sumohon. Kenarawan lain di dia wayah kia, ha? Nggak aja ngintip karena kedatangan aing. Aja waku mah. Tepisan-pisan saja antap indip. Sieun we nu aya abdi teh nyasa teh aya di dieu bade naheun bubu cun nanging sontenen da bubuna ngaradak ngomean nu ti payun ka bawa palin kucaah mana bubuna it itu kan di walungan beri nenyuk kana bubu jagot bawa ka dieu. Nil buru-buru nyumponan parentah Wiragati. Bubu dituna hareupkeun Wiragati geus kitu nangtung deui bari moyongkod. Teu wani neuteup kana beungeut Wiragati. Aing rek nanya. Ari di lemur aya tandara atawa henteu? Teu aya gan. Da teu aya sasaha. Jawab Otas teu asa-asa ngabohong. Padahal maafan tentara teh geus rangeteng. Teu bohong sia. Teu kan. Teu kumawantun bohong abdi mah bilih teu percanten mah. Mangawe urang butoskeun ku anjeun. Bag. Aing percaya. Tapi awas. Mun sia balik ka lemur, teu meunang loba omong ka sasaha. Mun baha modar sia. Hayo balik. Mangagan. Hatur nuhun. Diengkekeun deui leos. Si Otas balik dituturkeun ku si Nil anu geus hayang balik cita tadi kene. Sedengkeun si Karom jeung baturna silih reret. Teu panuju deui wae kana putusan gegedugna. Da kahayangna mah anu duaan teh dipaehan di dinya. Sakurang-kurangna di barogod teh dipaehan oge. Pak. Atuh salah deui ieu teh putusanna, Pak. Nabet gagabah teuing, Pak. Gagabah balabah mana si Karom? Wiragati ngareret bari keruh. Bapak teh percaya-percaya teuing ka dua budak nu eta. Na yakin bisa dipercaya atawa henteu? Buat teh geus ka imah mah bebeja ka kolotna. Kitu Pak. Jeung deui urang kudu buat curiga. Pan di heula-heula mah eta budak teh juga budak kololeho. Tapi ayeuna dina nyaritana bet beda, Pak. Yeuh. Soal eta tong jadi pikiran si lain. Memang eta budak teh ti heula-heula mah jiga bolon. Tapi pan ilmes maju ka gede. Kenai urusan eta mah. Urusan nu ngaropeana. Sebab capeun lamun ngomong budak wae terus mah. Puhara Mitra. Apa leutnya Wiragati mah? Duh. Ya. Kana soal suara beda ge ieu mah. Karunya cenah kana ngaropeana. Nyarita budak teh ha jeung eungap jeung lawan.
Alah, wara. Satuju, Pak Wargi. Alah, diboleh kerekun, eta kubira gati. Be, waranya. Nah gitu, Pak. Matak mending kodaran, we, Pak. Diberi kesempatan dihirup. Itu, ulah gagabah, Pak. Mitra kaum dangu, si karom keke hariwangin. Bisi si otas bebeja kakolotna. Monya gitu orang podaran ge. Tapi ayo nama ulah. Bahaya tuh pak, nanaonan ya teh. Si karom nyereng. Oh, kubahaya teh kagabah teing nyer-nyer kecelakaan ya. Cekidu loh. Tepanuju karena putusan gagedugna. Malah nu sejen geraung ngebrehkin kata panujuanana. Jombes ya. Ya kabeh aing nu tanggung jawab. Ulaun siapa ke ribut? Geus teu percaya karena pamadegan aing. Hah? Siapa nu wani ngalawan? Kudu wani heula ngalengkahan bangke aing. Hayuh maju. Wiragati jadi amek. Sabab ngadenge omongan anak buahna nu bener-bener ngalawan. Wiragati teu hayang dua kali ditolak kahayangna ku anak buah. Atuh puguh sarerea mani reueuseun sabab sarerea ge geus pada nyaho. Kumaha kagagahan Wiragati mun geus ngagunakeun elmuna. Moal aya anu wani ngelehkeun. Da si belang ge taluk ku Wiragati mah. Tapi aya sabagian anu wani cengkatnya kana si Duloh. Atuh Wiragati mani kekerot tuluy ngadeukeutan. Sia wani ka aing Duloh, maju sia. Wiragati. Anjeun ulah adigung adiguna. Ulah kene-kene luhur elmu jeung loba pangabisa. Dina urusan ieu mah nu dipentingkeun lain kahayang pribadi anjeun tapi kudu dumasar kana kasalamatan sararea. Tapi naha anjeun? Bet mawa karep sorangan. Kuring mah terus terang. Teu panuju kana tindakan anjeun. Kumaha? Kumaha gayang sia Duloh? Budak nu dua kudu dipodaran. Teu meunang dihirupan. Teu bisa. Teu bisa. Iya geus jadi putusan aing. Cing saan wani baha kudu ngasaan heula peureup aing. Wiragati ngacungkeun peureup. Kuntuna kekerot nahan amarah. Tapi kiduloh jiga anu poho. Manehna teu sieuneun ngadenge kitu teh kala ngajungjungkeun bedil. Tek ditemakeun kana dada Wiragati. Bener-bener ngajago sia teh Duloh. Kop. Bejatkeun dada kami ari wani mah. Buktikeun jiwa lalaki sia. Uledam. Kiduloh ngabekaskeun bedil. Aladug haseup bodas ngebuel tina dada Wiragati. Telor teh ukur nyoledat, teu teurak. Ukur baju na we anu rangsak. Ayo, sing seubeuheula sia. Engke nyawa sia dijajapkeun ka akhirat ku aing. Sok, karek hiji. Ayo. Ceuk Wiragati bari ngagegag ngadeukeutan Kiduloh. Calangap teu percayaeun lantaran kakara harita. Nempo gegedugna nu teu teurak ku pelor. Wani kene hadawanya, sok maju sia. Ampun. Kiduloh ranggah bari ngaleper. Mun ditelak-telak bakal katara beungeut napias. Rek lawan sia gaing. Ampun, moal geu mawantun. Sialeun urang geus nyoba ilmu aing. Bisi aya nu can percaya kana kabisa aing. Sok sadi. Sok maju. Ngajejeleh sia gaing. Sok maju. Bari sakalian pikeun ngabuktikeun yen aing bener-bener kapercayaan imam. Aing lainan ukur bisa ngomong wungkul. Lainan ukur bisa ngadongeng wungkul. Sok, buktikeun. Tuh ini ngajawab mitra. Kabeh sieun jeung reuwas. Bisi Wiragati leuwih nafsu. Nu akhirna tega maehan anak buahna sorangan. Atuh gancang si Karom nyarita leuleuy tanda taluk.
Punten pak, habis ada ya tekuma wantun bahaka salira tadi nama wantun gitu teh ngemutan. Tak bapak pilih kagungan emutan kasasar. Ayo naku magarom. Kartos ayo nama sejangi dengan we. Mon gitu mager apa biksa. Siagabe perlengkapan marane. Pada maghrib berangkat. Sanggan wanci isya geselaksana siduru di Cidahu. Malam doma ei kerumuh meluk. Beting ia kudu laksana ngancurkan lemur Cidahu. Kermayar wibirang nugis kaliwat. Cek wiragati bari gek diu. Terus ngabijilkan rokok bodas sesak kamari. Palenyun udut bangun nikmat. Sejen kalayan taliti. Mariksa pakarang. Kalong jeng lalai badot gis pating gaya bag di Jomantara. Manuk gis repeh jadi sarada. Tongeret oge gis jempe. Kayaan beki poek berang sirna. Keting datang jadi ganti na. Seterusna wiragati jeng baladna miang ngajorag kalemur Cidahu. Mitra kaum dangu sasarengan kene. Sareng Mang Barna nuju mulangkeun ka tineng mang dongengkeun carita amanat bapa karangan Ki Leksa kalayan diropea deui ku Mang Barna anu mugi-mugi wae acara dongeng teh leres-leres mulangkeun ka tineng kangge mitra kaum dangu sadaya tamina pisan mah ka para sepuh-sepuh anu tangtosna oge kantos ngalaman kariwe dina mangsa harita. Mitra kaum dangu, aina urang nyelang heula nyaritakeun di lemur Cidahu. Harita teh memeh wanci magrib, di hati begitu puguh rasa, ingat wae ka anakna nu can aya mulang, hatena beki pating sareblak, pating seredet tepuguh rasa. Tungtung na ngawani-wani maneh nepungan Mang Karim. Kasampak teh Mang Karim keur ngadaweung jeung pamajikanana. Gigireunana ngabagug buntelan. Mun aya geumpeur kari ngalungkeun ka kebon sarta bakal aman moal ka pagi ku goromolan. Punten Mamang. Gek diuk dina tungtung golodog. Atuh boga imah teh mani curing ha. Wah, Mang Adi, aya naon sumenurus teuing? Puguh rek nanyakeun si Otas, sugan aya ka dieu ulina. Nah, ka mana atuhnya wayah kieu can aya balik ka imah? Kuring teh melang sabab tadi tas diomongan. Sieun punung pokona mah. Ceuk di hati tog mol nanyakeun anakna. Bah, dupadoy ngibi. Aya ulin ka dieu mah. Malah masih nil oge eueuh deui teuing ka mana. Heula teu bebeja. Jawab Mang Karim manehna ge rada reueuseun. Sabab biasa nama anakna sok bebeja mun rek init-initan teh. Beh, cilaka ka mana atuh barudak teh. Pang siang ngider deui ka leuwih hawu. Mangkaning sok kadinya ulina. Ah, nyar-nyar pi kamelangeun. Wah, dah benar kalau wih awu deh meren. Baik, aduh. Ih, dan baik kumaha hari Mang Karim. Pibahayaan, eta temun benang mah. Pangelinganken ngarah tuh pipiluan karena urusan kolot. Malah malamun bebeja timimitin ada muadi idinan menang kepercayaan tipa ici teh. Malah kapan bolon kene canyahu itu iye. Cek di hati. Bangun hari wangi. Di sisi Otas cilaka. Bah, ulah gitu, Bi. Kudu nama res, boga anak dipercaya. Kubalare ada ya. Dipercaya ku tantara. Kita tebagja. Sabab ngabela lemah cahina. Kenbay, angur madu agen. Ayu nama gening si Otas jeng si Nil teh. Beda dina ketakna oge. Itu juga bolon deing. Tapi kuring mah inget ka bapak na. Apa mimitina teh kitu? Nu akhirna leungit tapi kaki wari teu datang deui. Mitra, Mang Karim teu nemal deui.
kalah ngareret ka pamajikanana. Nu direret teu ngomong naon-naon ukur neureuy ciduh bari malong ka bihati. Nu memang saha teh jeung manehna. Malah mah sarua nyarek anakna. Sangkan ulah dipilueun kana hal eta. Kumaha lamun geus kieu Mang Karim? Kamana neangan budak saha nu rek tanggung jawab? Lamun budak cilaka. Lah, adoy ngatuh bi. Kuring ge bingung ari kitu mah. Bisa kudu nama tuh kudu hariwang deing. Ya, jang otas teh geus gede. Geus bisa ngajaga diri. Sarta geus boga akal nu hade. Pek we tinggalikeun ayeuna mah. Dina nyarita beda teu jiga bolon deing. Hangur mah doakeun we sing salamet rahayu. Sing balik deui kalayan waluya. Mang Karim ngabeberaha teh bihati. Bihatena sorangan teu teteg. Keur kitu katempo aya anu lulumpatan di kajauhan. Barang disidik-sidik tetela si Otas jeung si Nil. Rek laporan ka tentara. Mang Karim mani curinghak teu nolih ka semah. Belecet lumpat muru kana duaan. Akhirna bareng muru ka markas. Di perjalanan Mang Karim nanya bari ngahegak, tapi ku si Otas can dijawab. Barang tepi ka markas, langsung laporan ka Piket. Ku Piket dibawa ka Padarwis. Gek si Otas jeung si Nil katut Mang Karim diuk. Dipayunan ku Padarwis nu kagetin. Sabab nempo dua budak lalumpatan. Aya naon Jang Otas? Rurusan gitu, aya gorombolan. Padarwis nanya bangun teu sabar. Melong teu ngiceup-ngiceup. Mohon pak, aya gorombolan sapuluhan. Ayeuna kumpul di sisi leuwih hawu. Maranehna bade nyerang ka dieu pak. Malah mah naroskeun tentara ka abdi nanging disangamkeun teu aya we. Ayeuna eta teh keur naraon di dituna? Mun ayeuna pak, nuju badan teh manginten bari ngantosan sonten. Ku abdi ka kuping bari balik maranehna silih sentak. Ya. Abdi ku bapa. Jung geura balik bejaan indung bapa sangkan tatan-tatan bisi serangan datang manten. Nah, omat ulah gembel. Sabab gerombolan ngahajar rek sina asup ulah kalemur. Mun satuluyna rek ditingger ngalah beunang kabeh. Tak kitu wenya. Mangapa? Sejadi estokeun pisan. Siap. Permius, Pak. Si Otas amitan terus balik jeung si Nil. Ari Mang Karim aya keneh di dinya maksudna rek nanyakeun. Naon-naon anu kudu dipilampah ku manehna? Mang Karim, aya laporan naon, Mang? Dah, ada aya laporan naon-naon abdi, Pak. Nanging aya nu bade ditaroskeun. Naha kedah kumaha pamitas ieu? Naon tugas abdi kanggo ngabantu hal ieu? Kieu, Mang. Bejaan urang Cidahu tinggalkeun imah bisi aya kajadian anu di luar dugaan. Kabeh ulah aya nu di jero lemur nyarumput sakumaha biasana. Sabab gerombolan geus datang rek ngajalankeun tujuanana. Tapi teu kudu hariwang, ieu lemur rek dikepung ku tentara. Sangkan gerombolan katewa kabeh. Upami kitu mah naha kedah masihan tangara heula gitu kangge ka urang lembur nyatana kangge nakolan heula nenglong. Cager ai Mang Karim pohara mitra hanya ka bujeng nenglong carita anu judulna Amanat Bapa karangan Ki Leuksa kalayan diropea deui ku Mang Barna urang cekakeun deui ka dieu enjing dina seri anu ka-11 urang teraskeun. Hapunten samulai kelepatan, nuhun kana perhatosan, billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cai.